Sampurasun wilujeng enjing mugia dinten ayeuna sadayana reng-rengan aya dina kasehatan aya dina kalancaran pangusahaana salawasna dipasihan rezeki nu barokah nu luas mugia salawasna aya dina ginanjar kawilujengan tah kituna enjing-enjing ayeuna nu barokah abdi bade sarapan nyata tuangan buhun tuangan nu kasebatna ena langki mudah-mudahan yuk kurang sadayana urang budayakeun deui tuangan nu kasebatna teu sapira tapi ngandung gizi nu protein nu luar biasa eta tuangan kampung saurna mah tapi kanggo abdi mah ya alhamdulillah ieu mangpaatna nu luar biasa kanggo kasehatan urang tah salah sawiosna nya ieu tuangan urang karuhun urang teh nyata tutut nu luar biasa mangpaatna kanggo kasehatan urang mangga urang lajeng kana ngecerok tutut ya. Tarik teuing nyedotna urang dorong ku kopi hideung we mantap. Ulah ngaraos gengsi ieu mangpaatna vitamin henteu kirang henteu kawon ku fried chicken ku hamburger ku naon namina teh tuangan Jepang teh sosiki naon atuh namina teh darat aneh abdi mah langkung sedep nu kieu mantap. Tuh di sikirang aya keneh ieu teh mangpaatna sae pisan buat dina vitamin, protein jeung utamina mah ieu teh aya senam muka. Nah alhamdulillah sepuh-sepuh urang kapungkur mah katinggalna teh sarehat, kariat, si kulit-kulitna teh kararenceng. Kumargi sering olahraga, sareng nu dituangna teh nya nu kieu. Urat-urat ieu teh tah kaolahragakeun. Henteu kasebutna nguluwut teh kita sedih. Ari kudu kieu mah kagerakeun. Sareng nu dituangna insyaallah ieu mangpaatna luar biasa. Ieu salah sawios kearifan lokal. Ieu sakedahna ku urang-urang urang budayakeun deui, perkenalkeun deui perkawis gizi ieu ka nonoman-nonoman nu baris kapayuna bakal neraskeun perjuangan urang-urang. Mangga dilajeng. Ulah ngaraos isin, ulah ngaraos gengsi. Nah makanan-makanan luar negeri tacan tangtos eta mangpaatna sae oge kanu kasehatan.
Mun atunya kayak gitunya abdi bade neraskeun seueur keneh. Kumagi abdi hoyong husu tuang ngecok tututna diisin saupamina dugi kaberes malam teuing leuwih seueur keneh cague dugi ka dieu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.